tadi nya kieu nya proses ngala YouTube teh tinggal ya mah video mah. Kumaha mang nya ngala cara teh mah? Dikukuy. Dikukuy terus. Dikodok. Dikodok. Bang ya yang cantik. Colok. Jadi ayeuna urang di dieu arek nyeun video vlog mengenai naon mang? Ngalayu YouTube. Ngalayu YouTube. Marane nyaha teh YouTube nu kumaha? YouTube wa. YouTube geuningan. Apa mah hewan laut anu langka anu ayana di daerah Tegal Bulan Hungkul sih sabenerna mah di daerah-daerah lain mah sigana eueuh. Eueuh. Pokona mah nya hewan eta amun cek bahasa gaulna mah eta teh undur-undur laut atawa buyutuk ta eta saya sanes. Lamun bahasa Indonesiana buyutuk eta teh nya teangan we ku. Pokona lamun maraneh penasaran tetep we ikuti karamean urang kumaha karepna nya. Pokona mah eta lah. Heeh. Ngeunah. Palem. Kitu we. Tinggalikeun we engke bebeunangna. Ya ieu mah naon ya? Ieu teh wa sponsor kita euy, ati aku wa sareng Sprite. Eta Coca-Cola. Sareng warung BME. Warna mah nikmat lah, pelem lah warag aya nama. Teh bekal urang kan engke nya lamun dina ngeusna urang urang belum lah nikmat ye wah bekal we hayang. Tapi ya nya kabita mana mah pasti tapi sebenarnya kira jadi sebenarnya sampai memang nonton video emang kena tekan berlatar berlalu mang tombol subscribe jeng dari naon tombol like terus komen jeng dari share share nah kinang project lonceng nak kade pohonya ayolah ayo nama orang init lah mumpung isukane eta jeng naon tah mana wadah iya teh wa kantong ajaib Doraemon wadah YouTube wadah YouTube mana nama. Jadi kesimpulannya, iya ku naon masang dikohokan mah. Kapan emang ayah hawa ada jelem, ada makhluk hidup teh perlu menghirup udara meureun wa. Gitu. Udah pae ditutupan mah ieu teh. Kira-kira gitu. Menang mah. Hah? Optimis lah menang ieu teh geus aya stokna 2 deui gitu. Karena mah. Iya udah. Oh yang geus bae kayak gitu. Sabar urang mah lah, urang initkeun we lah. Initkeun we, kumaha keseruan urang hayu. Ayolah. Tangan wa gitu kokot teh gitu pokona mah anu keahlian mengambil barang dengan cepat pokona mah salurkeuna bakatna ka dieu eme positif gitu pokona mah gitu pokona mah bisi marane can paham keneh ki kurang bere jelas anu leuwih jelas mah kumaha nya emang pokona siap mah jelas siap siap pokona mah ya gitu nya sahabat Kinang Project hayolah urang gaskeun yuk. Langka, anu cen pernah ditinggali ku sasahaya jalan mana pawak hiu.
Ekel ayah. Yo pawang orai. Aduh ada kalau YouTube oke okay, yuk. Siap. Mulu siap bakal. Ayo si Epo sama kamu-kamu. Nah, ayo nah jadi orang kedatangan murid anyar, murid anyar. CS berat ya anu karek karawin. Iya tah pemirsa. Tah. Kawin teh ngeuna. Halo Anyang. Anyang, Anyang. Ya pens berat kieu tah. Naon kieu teh ngarti da dek oge. Yo Anyang. Yo arek ngali YouTube cenah. Moldak ye mah. Ayo atuh. Ayo atuh urang ka ditu lah moldak dak kieu. Yo. Liang naon wah. Aduh, rek esok kenal liang wae geus kitu teh nya. Jadi urang teh arek ngelawan YouTube carana digali, dikukuy, dikedok. Malum mah jadi kieu nya caritana teh teh pangin di jalan tadi teh nya. Kumaha deui meureunna nangis kieu ka aya anak gitu. Urang personil urang teh. Eta wae. Aduh, tingali baju da kikot kotor. Tingali wah, ieu teh geus sabaraha. Dan disosok. Naon? Itu nya rate wae. Sperma gitu ya, emang ya, kenal nyosok. Yuk. Jadi, proses ngalayu YouTube teh tak tinggal ya. Jadi proses nama dikukui, dikoli, dikodok. Jadi ayah liang sana dicolok. Karena YouTube teh ieu tah. Pokona mah kieu tah kos kuya. Ngat ieu teh tah. Kudu dipiceun ieu teh teh wae nya bisi lieur ieu. Da loba ting mah lieur ieu. Kuat ajong teh. Ye, asil barada gitu. Kenaon teh ngalah YouTube? Cenah pasang keneh wae eung. Ieu loba sih anu barudak. Wah, emang gerang geus ada eta mah surutna. Hitungna loba. Kedeng deui urang ngarek turun. Kedeng ngontrol lokasi ya situasi di mana loba. Baca. Nih Ali barudak kumaha menang teuna YouTube yuk. Menang teh. Menang lo. Menang. YouTube buat video. Nah, iya YouTube teh dak geuningan. Ngoli menang loba. Yeay. Tinggal ya saka seprit tadi mah bisa utik lah inti asupin ke dia tah jadi anu matak liur nanti cenah YouTube teh anu matak liur tah iya nah tah iya lamun di daharnya matakan liur karena sirah 10 ada anu kieu na iya mabok STS non STS apa kono gitu we tah anu kieu manehna ngukuina dengan cara ini tah ngukuina teh yes uruh woi kasar dirinya.
pokoknya orang menang loba, sukses woi. Akhirnya orang rek ngadainya, kuma yuk. Iya dah hasilnya iya tanya. Jadi si Eta mah bisaeun. Arek minta cenah jang nunjukkeun ka kamera eta teh. Hei, naon anjing naon ieu teh? Ieu teh naon jenisna wa? Moal bisa didaang moal jadi daging kieu mah. Nah, yo yutuk tah. Ya yo yutuk tuh gerak tuh. I need you, baby. And if it's quite alright, I need you, baby. Kita sama orang lah jeung barudak. Itu ngalana. Anu ngalana, yo hasil tangkapanna. Loba pan. Tuh. Menang loba. Yo, jeung yo. Mana mah mejing. Bila mun digunukeun tuh. Oh. Dan yo. Mantap kan? Kinang Project. Mantap. Aduh. Capek euy, pemirsa capek geningan euy. Pokona mah tuh urte daradas urang mah. Tinggal itu, kuat jadi hideung tadi masal teh mah geuneuk kite. Kumaha? Jadi mana pemirsa tur ini nya. Tur. Tepak luka gini. Jadi pemirsa, ayeuna urang break kelang ka YouTube-na, sok geus menang loba. Itu jeung rekan-rekan, jadi ayeuna urang rek bakar di beuleum YouTube-na. Itu di ditu. Pokok nama nikmat ikuti ya kenikmatanannya. Tong lanjutannya kenikmatan awe pelemna, kriuk-kriuk na, pokoknya kriuk-kriuk manja. Pokoknya nama. Gurih nikmat lezat. Wah, ayo tak kenyang tak terciduk. Iya pemain karek muncul terciduk. Jeung pamajikanna keur sedang bercinta-cinta. Mereka muncul dirinya tuh. Dirinya telat tau ngebejaan. Dede kapan nyari gawe. Tadi ngejosnya ulah salah ya. Ulah salah. Tidak saat ini triknya dirinya buka ilmu di mana. Iya teh jenis peso naon itu ya. Peso langka inti namanya. Iya teh mahal sama namanya ngenuk ya teh. Peninggalan kuno sejarah ya wak ya sejarah. Iya teh. Diukir tina batu itu teh. Batu Ali. Mana mah gitu ya lah. Udah ingat semenangnya titir ya. Yang ngira nih ya. Anatomi YouTube, anatomi YouTube. Ayo, tolong ya YouTube. Nah, jadi ayo nah orang arek ngobrol-ngobrol berbincang yang sejak ya nanti pawang YouTube. Yang pawang YouTube. Nah, menurut Amang YouTube-nya sebangsa naon mang eta mang? Bangsa hewan. Bangsa hewan naon mah? Hewan laut. Hewan laut anu berupa YouTube. Jadi bahasa Latina naon wae? Bahasa Latina teh anu Megalithicum Colobus. Gitu nya Mang. Jadi itu teh naon anu koneng nanti teh jelasin atuh Mang karena itu tuh kasih Amang tah. Ini tuh endog. Nah, jadi itu teh nogna, itu nang YouTube. Nogna guys, isukuna. Sejenis kuya tapi lain kuya ieu teh. Unur-unur.
unur-unur tapi lain unur-unur. Ya naon atuh? Kurang oge lain ya mah. Lobster kepala. Mana? Jadi ieu teh cerita nama rek meulem suluh. Mun sangat-sangat disayangkan baseuh kabeh. Burung na kana tah? Urang mikiran ieu teh kumacara. Kita sih kusi masalah maju. Ieu teh keur nyiaran di YouTube. Di YouTube. Gak sih. Terlambat aja. Thank you.